Sangat terpandangmu serang acara matuh dongeng entel pada Brahmana. Para mitra alamulia, acara ieu sakuma biasa kasanggakeun etang-etang hiburan. Carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan karangan Tiliksa ayeuna nincak bagian ka 62. Bangga nyangakeun wilujeng adamu. Polisi geus nyemprung ngajauhan imah pamujan. Kaayaan beuki beurang panon poe geus luhur. Koloyong katepas hareup brak diuk mun setengah ngabebeutkeun maneh pamujali teh. Terus melong kaluar siga nu jararauh panininingan. Teu kitu ge Bumartini milu diuk di dinya malah mangkalip ge teu tinggaleun milu ngariung bangun panasaran. Duh, Pak, abi teh kalintangannya lona teu tiasa ngabantu kana kaayaan di dieu teh. Abi teh hirihan heuleuy, Pak. Wayana kajian tenan di dieu teh, hapunten we abdi teh, Pak. Mangkalip siga nu rumasa salah. Tina awah ieu ku hareueun pamulungan anu kagarongan, sedekeun manehna kasebut pagawena. Teu kudu milu tanggung jawab. Ah, teu kudu kitu mang, da teu salah mangkalip mah. Kang bae teu kudu ngarasa salah, da eueuh bisa disalahkeun. Mun arek ge kuring, kuring sorangan nu disalahkeun mah sabab yakin kuring teh. Bisa tekung jeung garong tapi teu bisa newa, malah kuring sorangan nu katewa. Malah aya di kasalahan nu kacida gedena nyaeta kuring teu bisa nyaho kana tanda-tanda dua garong. Tah kitu kaayaan diri kuring teh mah. Bumatak mangkalip mah teu boga kudu, teu kudu boga pikiran kitu, da teu boga salah. Yeuh mah milih kuring we nu goreng, ayeuna keur dibere apes ku pangeran. Ceuk pamujali daria pisan. Oh bener bapana, da anu salah mah teu aya deui, kajabati urang we duaan. Papanggan urang wungkul nu aya di imah teh jeungna deui.
Urang tegas aya pirasat goreng di sore kene. Tapi teu aya mikiran, akhirna aya kajadian kieu ngan tinggal kaduhungna wae. Bumarti nilu-nilu tapi pamujalingan saukur narik napas. Leres paung ibu, kita pisan ka ayana teh palinten. Semua sudah jalan emu tante ingat tuh. Ayo mangga, itu berapa sian tugas abdi teh nah, kedah naon heula nu di bidama. Panaina mah sagarupi ge parantos ka uning ngaku polisi. Cek mangkali eta pagawean. Mangga lain teh nyaho anu kudu dipigawe ngan teu bani gagabah bisi dunungan teh satujuan. Syukur mang da nya atuh. Daya gunana dipikiran ge ayeuna mah. Da kabeh ge geus kaliwat tinggal sabarna we ayeuna mah. Mau bantuan kuring urang beberes di imah. Yang pernah mah urang ngepel ada karotor genep ubin teh. Urang digawe we babarengan sakalian. Cek pangujali dari apisan ayeuna mah hatena berag deui. Nya bener hayu urang digarawe babarengan bantuan beberes di imah. Mangkalip di tengah imah jeung apana ari ibu rek masak di dapur. Da lapar meureun geus beurang ieu teh. Bapak polisi geus teu deusuhan cai-cai acan keur mah eueuh deui. Bumartini geus satujuan. Atawa ibulah mangkalip teh lantaran empo dunungannana teu ngulubut. Bubuhan duanana ge jelema salabar pisan. Mangga sun satuju pisan abdi mah. Cai urang beresan ku abdi da moal sabaraha beurat lah. Mangga tuh Pak, urang ngabitan. Jeung mangkalip ngantun. Geus kitu mah sarerea ge ngarantung digarawe sebut naker. Mangkalip teh cicing naon bae nu perlu dibereskeun mah dipinjawe. Ari Bumartini ka dapur rek nahareu cai. Bari sakalian masakan sangu jeung sejena. Palu jali ge harita milu digawe, neresan barang-barang nu ngayang, ngomean jandela nu ruksak ulut dicokel. Benerkeun panto lomari nu rujat jeung sajabana loba pagaweanna. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangkeun di dongeng. Urang tunda carios Mangkalip, Bumartini jeung Pamujali. Ayeuna urang caturkeun di tempat sejen. Kawari teh di imah yang dijajabkeun ku Mangkalip cari pedang. Barang Mangkalip geus mulang di imah ka cina buahan. Lantaran geus tepung jeung jadi anak. Malah barang datang ini sariti meunteu sirikna ngarontok bakat kusono ka ibu. Ma, haturan ma, mangga kalebet ma. Kumaha damang ma? Cepet sariti bari ngegeleng mi imah dibawa ka jero imah. Teu ieu cicing ditepas dah yang lalu asa pisan. Gek dua nana dariuk dina porsi. Mulai si jari temi sengomong kasih maku ke ayah didinya. Dapu buh juga di jero karaton parabot timah aralus, harerang. Barodel kabeh gemenis matak seram. Tapi lila-lila mah sadar bi imai om. Gelis kumah cager anaki. Kamana ari caroge? Alhamdulillah juga sehat ma abdi teh. Ni asabinya pisang kasumpingan ku mate. Kupisi abah mah nuju siram, mualami gerengse. Kumaha kayaan di ditu mah teh aya naon-naon? Sariti baliknya. Ari bade maksud teh di ditu teh di imah Pamujali. Teu aya naon-naon ditu mah nyai tenang we, siga biasana ngan hate emak teh teu bisa tenang ingat wae ka hideup. Teu tepung sabulan teh meni asa sataun, sono jeung hayang padeukeut wae. Abdi ge kitu mah mugi-mugi we kapayuna mah bakal tiasa ngariung mah. Abdi ge alim patebi sareng emak teh unggal wengi oge. Sok ingat wae ka emak teh jeung deui. Abdi sok ngimpi wae tepung jeung apa-apa. Nyasanya mah meni geus apa kana rupana. Padahal mah duh teu kumisi terang sakedik-kedik acan. Bena kumahana si bapak teh mah. Nah teu kagungan foto hiji-hiji acan mah. Cepi sariti bari ngalima. Manehna bener-bener kagagas hatena mun inget ka bapana. Teu teuing anak cing sing sabar geulis. Mah teh teu kurus boga foto dari kapung mah tara ngurus kitu. Boro-boro inget kana foto keur mikiran dahar sapopoe ge ripu. Sing sabar anak cing geulis keun bae ulah inget we kana jadi bapa. Dan teh ge bakal datang nepungan hideup. Ayeuna mah sing suka bunga we. Da hideup teh hateu sangsara. Moal matak susah dahar. Sagarupa geus loba, muga-muga we isuk jaganing geto bapa hideup bakal datang. Mulai beberapa teh anaknya ari sariti kalah Umar Cipanon. Ngadenge caritaan ibuna kalah kana langsa. Ngan bae teu bisa naon-naon da memang kitu kaayaanana, moal guna mikiran wae bapana. Sabab teu cukup ku kitu moal bisa datangan ukur ku dipikainya.
Nars emam dige ukur sahur batur we senang ngeri. Aya dige dong si gerong sedan aya perhiasan loba pokona mah sagala ge teu aya kakira nanging nunggu hati abdi mah duh ampun emak. Teu lain ieu we. Nu teu urat nyangeumkeunana datang tos mangge parantos uninga. Sariti para mitra. Teu kuatir hayang panon atuh gerubut harita teh maruragan. Dempok kita bi imahnya rewasin atau geruat mupahan anaknya. Kaharti anakin, kaharti. Tapi geus ulah dipikiran deui mage moal waleh ngaduakeun sangkan hidup pinangin jeung kabagjaan. Kasebihu keur bising hareupan omat ulah dilawanan ku aral. Sing sabar jeung tawakal geus anakin ulah nangis mage era. Bisi manjarkeun deureuyan ku emma. Atau bisi manjarkeun matak ngaributkeun kadatangan ku emma. Padahal mah apan ngahibur ka dieu teh mah teh nu matak sing karunya we ka emak anakna geus ulah nangis. Ni sariti surti. Da nya atuh kitu pisan mun manehna kanyahoan keur ceurik ku Bang Wihara tangtu kadatangan Bi Imay bakal dianggap jadi kasalahan. Atawa Bi Imay bakal dituding anu teu puguh ku Bang Wihara. Barang beunget kana hal eta geuwat ni sariti nyusutan Cipanon. Dan sama meh nyarita deui ti tukang kadenge aya nu lumpang koreng Bah Wihara nu ka karatas dicai. Soyo geuning aya bibi. Tos lami Bi Imay? Cik Bah Wihara bade seri. Malehna teu boga pikiran naon-naon ka Bi Imay dianggap jalma sejen. Bah Wihara teu inget kana kajadian geus kaliwa. Bah Wihara jiga nu poho pisan kana kaayaan lemburna. Bah Wihara nyahona ka Bi Imay teh babuna panujari. Parantos agan, haturan wilujeng sonten. Jawab Bi Imay. Cetuna hatena rada ngeleper jajantung ngedak-ngedak keratung tutululan. Lantaran bekini da beki yakin eta teh Bah Wihara nu kungsi riributan jeung manggana. Tapi Bi Imay can yakin pisan. Sabab Bah Wihara teu ingetin kana hal eta. Mun Bah Wihara apal mah ka Bi Imay sigana harita moal burung rame silih tanyakeun pangalaman. Tapi kaayaan Bi Imay geus jauh bedana jeung bareto. Sabab waktu 17 tahun lain sakeudeung, sagala rupana geus robah pisan. Harita Bah Wihara can loba carita lantaran kakara beres tas mandi. Atungan sakitu we nanya teh ka Bi Imay teh, sup ka jero kamar. Manehna make heula baju jeung papakean paranti sore. Ma antos sanggeulah sakedapnya abdi bade nyanakeun eute. Disariti harewos nyebutna teh emak. Di hari puluh Bah Wihara mah tarawani nyebut emak, kabe Imay sok nyebut bibi wae. Dasir Bah Wihara jeung sieun ku pamujari bisi goreng temah. Mang adeuli satur nuhun, jawab Bi Imay. Terus neuteup ka anakna nu harita keneh terus nangtung. Langeor ngadeukeutkeun lomari terus nyadiakeun si kopi jeung lalawuhna. Sagala ge memang taya kakurang. Duluhan kasebut ku warga beunghar. Ari nempo kitu mah hate Bi Imay ngarasa leuwih lantaran geus tetela. Ginding pisan ni sariti teh keur rumah murakeun. Pangawakan alus meuli teu matak nyerahkeun. Manah kasebut gelis katurun-turun dihias ku rupa-rupa perhiasan. Mun sagala dipake da kitu kahayangna Bah Wihara. Mun ku ni sariti bilaanan Bah Wihara sok nanyakeun kudu bae dipake. Dedeh teuing gelis anak kumaha geuning bagja hidep teh. Kehidupan hidup jeung kehidupan mabah heula estu jauh ka dina-dina. Mamah teu ngimpi-ngimpi acan bakal boga anak si Jakieu, tapi duh, teh teuing geulis anak teh hidup kudu ngalamana langsah hate. Kahatan boga salaki anu teu dipisuka. Moga-moga we sing sadar anak teh, sing kuat batin, ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ulah rek nyodek. Bijirwai lupat dina hatena, bari panon mah rarat-reret nempoan kaayaan di dinya. Bete parabot imah nu sagala aya, ayeuna mah leuwih loba batanti heula. Lantaran Bah Wihara ngahajameulian, ngarah pamajikanana leuwih betah, itu perhitungan Bah Wihara. Susubuh geus sadia cikopi ngeumbulkeun, wehna sagala aya Bi Imay rada bingung mun ngadaharna. Ngabariukeun loba teuing rupana, samemeh aya nyarita deui geus Bah Wihara diuk dina korsi. Dijerani sariti, sok ngagolerkeun rokok geus kitu pok nyarita. Kumaha? Bapak sareng ibu da ramang, Bi. Aya amanah naon ti pamujali? Kituna teh Bah Wihara bari nyopot rokok sabatang. Sok disorot sareng ibu hasep ditiupkeun. Alhamdulillah juragan, sadayana da ramang teu kirang sawios-wios. Atuh sajabi ti kitu teu aya amanat naon-naon ti juragan mujali teh.
Mung eta we gan abdi teh ngahaja ngadeuhus ka juragan teh dumi. Tos lami teh tepang abdi teh sono kasadayana di dieu. Margi sinyang teh sasat asuhan pun bibi ti oro atuh mun asa leungit teh tepang sasasih teh. Lain sajana pangan pun bibi teh mugi-mugi matak kajenteng kim kagubiraan kanggo agan sakulawargi. Tah kitu maksad pun bibi teh agan. Gimai sopana karna malah mangeluk tuluk wae teh berat padeuleuh beungeut jeung bah wihara. Kitu deui sariti manehna tungkul bae hatena karasa tin sarebra. Thank you.
ngarita-nyarita para mitra sadaya. Oh, itu syukur atuh kuring ge bunga ditempo ku pangasuma. Asa reugeuleug dilongo ku kolot, sugan e pamajikan kuring ge bunga. Jadi kadatangan bibi ka dieu teh teu aya nu pentingnya. Mau bihara nanya deui bari teu. Kayagaan sakitu maksud abdi mah sarta enjing pasosonten bari dipapageun deui ku mangkali. Sumuh supirna juragan Mujali. Salesna mah pun bibi teh hoyong rada lami di dieu teh nanging di bumina gan Mujali seueur padamelan. Atuh teu tiasa lami nganyang da di dieu teh teu aya di padamel. Oh nya. Hanya kal pisan. Cacakan mun bapa boga dipagawe mah bi imah teu kudu balik deui. Terus di dieu sakalian. Marah pamajikan kuring aya batulna. Da kuring mah sok ngirmi nang teu liar jauh. Jeung sok beumeuting di panyabaan deui. Jadi sok karunya sorangan di imah. Eueuh batur bisi keungeun. Yak tos agaan bakal keungeun ari nyalira wae mah. Di imah rada beunah ngadenge kitu. Sudah we kaparengkeun bisa cicing babarengan jeung anakna. Tanda teh resepnya menemuan hari sumoreang teh hirup teh da anakna katempo unggal poe. Oh gitu kan atuh. Urang usul ka bapa jeung ka ibu. Mana anjeun? Anjeunna milarian di pagawe, di imah maduh di dieu. Tah kitu teh ayang kuring mah kumaha tujuh da wande. Gelis. Bahu harat pemanya kaya sariti. Betita tadi kedek berita. Aduh miringan we moal wantun ngalalangkungan ka salira. Mengawai badek itu badek iya gebingah we mo ayah abdi mah. Hehehe syukur gelis. Kadari mah pisan ku apa. Bungk itu makin orang pada mingkin jeng bapanya. Sok atuh bari ngopi. Udah diantep ke kuena. Lain tontonan meureun. Matang disuguhkeun geukeur dahareun teh. Cek bahu wihara kita nanti malin lagi bari ngaragamang kana gelas gede bagianan. Rebot mengunin nyuruput di imai gawat mairan. Katur nuhun katampi. Gapi imai kana gelas cikopi terus di imai seuti. Geus kitu kop kana kueh terus di dahar. Jep sakedapan majempe tiluanana teu aya nyarita. Di imai jeung sariti adalah har kueh ari bahu wihara ngelepus umum bangun nikmat pisan. Kaayaan di luar harita geus reureupan malah teu lilage kadenge sora nu adan hawar-hawar ti kajauhan. Ahirna reup di luar poek langit angkeut jigare hujan. Rupo kaayaan kitu bi imahe amitan heula. Rek ngajalankeun kawajibanana tara elat manehna mah kana salat. Lima waktu tara tinggaleun. Beh sariti ge nya kitu atuh sakalian harita sarerea salat magrib. Sorena pada magrib bi imah diajak dahar ngariung teu ieu dipisahkeun. Ngariung jumbah wihara kaayaan estu matak betah pisan. Mulu pola hirna mah sarti kamita atuh. Da sasat hirup senang sagala aya sagala nyampak sagala loba. Teu aya kakurangan bi imah ge hateulitikna mah teu weleh muji syukur. Kanu agung ngucap alhamdulillah kanu kawasa. Bakat ku segema nempo anakna nu pinangih jeung kasenangan. Dan sakitu ge kasebut lagi senang, sanajan ku batur mah moal aya nu nyebut sangsara. Sarering sena dalah hartiluan ngarobro deui. Ayeuna mah nyisariti ge bisa maha nahan perasaan. Ayeuna mah daek teu ngobrol nanakeun anu gembira hate. Atuh bungah nu bah wihara kitu ge bi imah. Bet ngarasa betah di dinya meuli asa jeung kulawarga pribadi bae. Ngan sok ngadadak inget ka salakina nu geus belasan taun teu aya mulang. Manggana nepi kadanget harita lebeng teu aya beja-bejana acan. Kacaturkeun isukna panon poe geus luhur pisan ari bah wihara mah geus idit deui. Lantaran aya pagawe anu kudu direngsekeun atuh di imah teh jongjon ngobrol duaan. Di imah jeung nyisariti bisa laluasa ngabudalkeun isi hatena masing-masing. Di imah kacida bungahna lantaran geus bisa babarengan jeung jadi anakna sok sanajan ngan ukur sapoe. Nyai, ari bah wihara teh urang mana cenah nu sabenerna? Naha geus kungsi ngan carita atawa encan ka hideup? Di imah ngawetian ka carita. Kitu teh bari ngahareupan rupa-rupa kadaharan. Namah kana naros kitu mah, naon maksadna naroskeun jujutan bah wihara teh? Abdi mah jadi panasaran. Cek sariti kalah kamalikna. Paling nitip ka bi imah sareng kaget. Hah, henteu naon-naon nyai, mamah hayang nyaho we atuh. Ulah teu aya teuing laratan da teu boleh sok hayang nyaho. Ari nu kasebut minantu mah eta ge memang teu wajar we ari nanya ka bah wihara mah. Sabab kasebut na minantu pamujali tapi ari pikeun diri emak. Sarua we bah wihara minantu emak jadi wajar mun hayang nyaho teh.
Tapi mah teh teu wani ari nanyakeun ka jinisna mah. Tanyakalnya mah abdi ge cangkung si nanyakeun jejitana mah. Cangkung si ngobrolkeun urusan lalakon hirupna mah. Da abdi ge nanteh nyarita ge mun teu kapaksa mah hoream boro-boro hayang ngobrol anu panjang lebar. Aing abdi ge hoyong terang kana jejitana lalakon anu kaalaman ku mah kapungkur. Nah kumaha eta teh mah aya hubungan sareng jenengan Bawangara kitu? Apaan kapungkur mah mate kantos nyebatkeun yen bapa teh pangatiasa leungit alatan mate hiji istri bojona hiji jalma beunghar nepi tamutan artos ku bapa. Nah saha jenenganna teh mah? Mun margina kapungkur teu disaurkeun jenenganna atawa napi aya keneh di kampung jalmina mah? Cepu sariti bari mah. Di mae rada reuwaseun manehna ge embung nyaritakeun sabenerna. Ngaran Bahwihara jeung ngaran Buburatita. Kuli imah diketupan wae bisi ngabalukarkeun kajadian goreng. Malah hate di imah geus janji mun teu penting-penting teh imah. Moal rek nyebut deui ngaran eta, komo ari disebutkeun ka anakna mah. Moal ieu boga salaki ka ngaran Bahwihara sedengkeun didegar Bahwihara teh. Beuki dieu beuki boro memang beuki robah. Tapi tak juga kolot lantaran bareto mah papakean make adat kampung, ari ayeuna make adat kota katurug-turug kasih puku harta banda. Atuh rada kaling lapisan, pikeun Bi Imah malah nu sejenna ge nu geus hudeul teu tepung jeung Bahwihara pasti bakal kabedilang. Moal apal kana dedegar Bahwihara nu ayeuna. Bi Imah teu gagabah dina nyangka ka Bahwihara. Bisi aya deui nu ngaran kitu. Ari jalma sejenna bumatak najan kepanasaran oge, Bi Imah teu wani ngedalkeun kasasaha. Komo ari ka pamujali jeung Bumartini mah, dalah kanisari tige teu nyarita betus. Harita Bi Imah ngahulang lantaran bingung. Pikiran pertanyaan jadi anak, teu kumaha kudu dijawabna, dasar wasalah. Nah kalau ngahulang emak, naon lepatan nyarioskeun lalakon anu saleresna. Nah yeusiah naon atuh emak? Pesariti nanya bayi lantaran imuna kala kengah ulang sigan bingung. Nah, ulah seueur teu maros geulis da teu aya rusiah nu penting. Ieu mah urusan emak sorangan. Wayahna hidep mah moal waka dibere nyaho, dang kege ari geus waktuna mah bakal nyaho hidep. Aing mah urang ngobrolkeun nu sejen we nya. Keun bae ari hidep teu nyaho kana jujutan Bahwihara mah. Marek neangan katerangan ka nu sejen. Susuganan ayam nyahuin tak itu weh ayam namah gelis. Wayahna tekudu tatanya deh kena urusan emak. Cik Bi Imah jika ngegugu. Dari talaga pabaliut atu ayam giliran Nyisariti ngahuleng. Lantaran tengarti kena maksud hidung. Akhirna Nyisariti emung mikiran utu kugu. Pok dari tadi. Nah dikitu mah tenau-naun mah bige mau wantun maksa ka emak. Kanggo ngawaler perkawis etama. Mugi-mugi we ka payuna bakal aya katerangan nu tiasa ngaguar perkara eta. Ayeuna mangga we mah ngaleueut sing raos-raos mumpung aya kasempetan anu sae. Mah kadang raos bingah, abdi ge bingah tiasa ngariung sareng emak. Pamit tiasa nawar mah di dieu. Mah teh salamina ulah pisah deui sareng abdi tah kitu mah ayeuna mah. Nya bener anaking nuhun ari hidep ngarti mah kana maksud mah. Eta pangadirusiahkeun teh pikeun ngajaga katentreman sararea. Hasilna bakal karasa ku emak jeung ku hideup sarta ku kulawarga pamujali. Atuh perkara emak ari kudu dicicing di dieu memang. Harapan mah ge kitu sarua we hayang salilana ngariung jeung anak. Da tadi ge mah hiji hayang ulah pajauh deui. Muga-muga we bisa aya miliknya sarerea emak teh. Sing diwidian ku pamujali sangkan bisa cicing di dieu. Nuhun anaking nuhun. Sok atuh kadinya ngaleueut sing jongjon. Mun atuh mangga aya kitu mama. Sok nya urang babarengan jeung emanya. Jep buanana jarma pedeui. Masing-masing waras sawangan bari di barung ku barang dahar. Bi Imah bener-bener ngarasa salse hayang ngiiskeun pikir. Harita para mitra kalaksanakeun bisa diuk babarengan jeung anakna di barung ku dahareun anu sagala aya. Tadi berenggu pagawean jeung teu disangkar ku aturan batur. Dadinya mah estu bebas jeung ibarat Bi Imah sorangan. Akhirna para mitra Bi Imah jeung Nyisariti teh terus sosonoan. Ngobrol nyacapkeun ka sono. Ngabudalkeun rasa nu geus lila ditahan. Harita mah para wargi ngobrolna teh estu bebas pisan. Bebas pisan antara Bi Imah jeung Nyisariti.
Kitu na teh teu aya eureuna ngobrol, tuluy bae ngobrol nepi ka buri. Thank you.
Mitra anu mulia, jam 4 pasa sore panon poe rada sureun. Mega hideung ngagarumung di langit atuh iuh kaayaan katurug-turug aya angin ngahiliwir ngarinah pisan karasana kana awak. Teu nyongkap jiga beurang. Dina kaayaan kitu diimay jeung sariti ngobrolna pindah kana teras. Bari nyawang lalar liwat di jalan raya, sorang mobil nu pasuliwer kadenge pisan di luar. Tim kelaparna kuku-kuku nya kawang bisa katerupu. Tim aracung memang gelejra katara kalayan jelas. Harita teh duanana bener-bener ngarasa sugema hate. Ngan hanya kalke resep ngobrol teh gerung aya mobil nu asup ka pakarangan. Oreng teh mangkalipun ngahaja datang rek mapageun di iman. Da kitu jang dina pamujali paso sore rek dipapageun. Rek mobilna eureun jeung mangkalip turun terus nyalakeun kaluaan. Tujuh sanggan, Nen. Menuju udang manaun, ya, teh. Cepuan kalip bari manggut, gek biuk dina bangku nurda tiis. Aturan Mang Kalip mangali ini, Mang. Pada mapageun, Mang Kalip teh pada mapageun. Ini buru-buru teh ngatu Mang, ini sawangi. Sawangi deh, sana kene abdi. Harita teh cepe sariti, sungguhane lantaran bi imai, gus ayah nu mapageun. Ras, Nen. Raus kumangnya karagas pisan, ya, teh. Nekuma itu udah mang-mamung dharma parentah mun ayo paripaus. Suku sambung lengkah mun bibir sambung lemet sun. Ayah nawe sun ewi. Bimai sepada di Bandung kuk mang margi ditusur pada malahan sun. Temal mang kalip bari ngusap kesang dina beuheun. Manehna bisa ngarasakeun kana kahayangna sariti dan ngarti kana kaayaanana. Mang kalip geus apal kana sagarupana lantaran nyaho kana riwayatna kabeh. Kabeh kubaru jali teh nu disumputku. Gede jakin ke Mang Kalip asal Mang Kalip nyaku bisa nyeka Rusia. Ayo sariti meninggarahuh bangun capek. Bet asal lewang-lewang rek ditinggalkin kubi imai ke lantaran sonokemu. Gende di imah uwah batur lantaran bah buhara nes imit di nyapa. Kumaha tuh pami mungutes lewe di sawi di meman sawurkennya ka apa serengka ibu. Mergabi tekeung di teh teraya batur buhara masuk kena angkat-angkatan si abah mah. Memangnya tadi angkatna. Besari tiru banyak ngajukeun usul. Sesudahnya kahartian kumang kali. Eta ge Mang Kalip mangarti. Ngan teu bisa ngabulkeun. Konyol ka tu Nen. Kumang tanya da sanestu kahartos kumang ge. Bubuk karos pisan ari kitu teh mah nanging kumaha atuh. Da pun mangga teu gaduh kakawasaan sadayeung mung darma parenta. Sareusi hawatos we sunyuh. Ditu nu jeurit Nen, bengi tadi aya ribut enten. Mungkin besi khawatir ke tuang ibu. Ayah naon, Mang. Ribut kumaha. Besari tiang boleh robasin. Pangan molohok ke Mang Kalip malah diimai gekade. Ini ya, Mang. Ayah naon ibu mijura gante. Buah-buah ayah itu beres. Khawatir tuh. Makanin kuring ke. Itu asal hubungan. Nah, itu atur ada ruas, Mang. Bangitinya tadi waktu. Umang kabungi pemujali itu rada kaget. Serem heran. Pagi jam 7 masih kira Naruto. Kecana yang muka, mana wita pedah tiaya bi imai weh, tiaya muka dapur gitu. Serta tiaya nu hudang di payun. Memang apa karena kebiasaan pamujali, sok kesit karena bugah teh. Biasana sok jam 5 subuh. Atu lajang di parios kumang kapipirin bumi, maksudnya pada ke dapur. Nyalanya gebeg, mati didinya, tos seir tapak. Serta janela ngab. Orang yang tiaya garong kamu pamujali, itu dia untung pamujali katut bojona salamat. Jadi roga hala, tapi itu di itu teh. Mang Kalip ngerangkuin kaayaan di imah pamujali. Atu puguh di imah jengi sariti meniti ngeralainya. Ruas campur jeng kaget. Sakedapan mah di ayam nyarita. Colohok baik si janu kena ku temu. Tapi lila-lila mah di imah sadar pok nanya. Kumaha barang nak mang? Naon wae nu leungit teh jeung garongna beunang atawa henteu. Kumaha saterusna atuh? Di barang-barangnya seueur nu ical, mengukur perhiasan, seueur nu ical mung perhiasan we sareng artos. Dan agung pangajina, rupina malah garungna apik, teu deukeun mau barang nu riba. Mengukur nu gampangna we perhiasan seueup sareng cepukna. Atuh artos seueup sareng wadahna. Di barang nu sanesna mah teh nu dibawa. Mun garungna we teh aya kenging, malih mah pamujali sareng Bu Martina ripu. Di Borogo duanana katinggal mata kuatir tak kitu Bi Imah. Kalinya teuing atunya. Ukur sakitu caritaan Bi Imah. Terus tengah hurangnya wang kejadian itu beba kapamujali.
Ari mangkalip teu nyarita deui misari teh geus ngahuleng meuni antem. Kawas ari teu bisa ngomong lantaran riwas bet asa aya dina pangimpian. Mangat urang Mang Suha bilah bili sonten deui engko. Mangkalip ngalimitia nyarita nuduaan curingha. Ciheula mah abdi mah panasaran kene. Dupi garongna ya sabaraha jalmi jeung deui geus dilaporkeun kan waji batawa teu acan. Misariti bari ngeuteup si jeung panasaran pisan. Karena mah duaan, nenah tapi tadi enjing kan ini terasa dilaporkan. Mali mah dilayan ku polisi duaan, segera rupin aja terus dicatat. Jawab Mang Kalip dari api salibi ilai jari saliti si lerere. Duh, ku mengatu nyaman Mang Kaling Abite itu ayah batur. Jadi dengan sorangan, komo hari bi imai mulia malah ku mengatu hari abdi, nah tegangan mungkin abdi sorangan. Kuman ayah garong, jika kabumi apa, siun abdi mamang ke. Besariti harita teh kawas anu bari ngusapan dada hatena geus mimpi titing sareblak. Jajadeung ratu kawas nututung bulan. Barang ngadenge caritaan di Sariti Mang Kalip geus sadar kana hal eta kitu Dewi Imai sarua ngarasa bingung. Kumaha atuh Mang Kalip, mangkana di Sariti teh sorangan. Dewi Imai nu hariwang. Duanehna jadi bingung ini kuaha ke ini kuaha. Dua nana sarua beratna kaditu malang kadi hariwa. Tuh, buka teling gimana kuri bingung ya. Dah cika menontejung. Dan ya hariwa ngatu lantaran borong-borongan sorangan. Turta pengawak awewe. Dan pamujali kita kuatin ngalawan kalah karipu. Tapi kau mau namun nen bu. Silakan juga nama nangin hari. Bahwi haratnya badai kulem di panyabana tuh nabi mual nen. Mang Kalip neuteup ka Nyisariti nu keur ngahuleng sembu bingung. Bade mang mulina enjing pasusonten nu mabi. Teueung abdi teh sieun aya kajadian. Kajadian kitu mangkaningan sorangan mang. Cik Nyisariti bari rada ngaleper. Baweutna harita katara pias atuleng Mang Kalip ngahuleng. Manehna ge bingung ari ngadenge kitu mah. Sabab sarua salah. Mun diimai di bawah Bali, Nyisariti eueuh batur. Mun diimai teh di bawah Bali, sieun dinaha-naha kudu nunganan. Tuluy kumaha atuh aya nanya, Mang? Diimai nanya deui, tapi Mang Kalip ngahuleng keneh. Hal manehna mikir antep neangan jalan hade pikeun ngarengsekeun masalah eta. Panon poe para mitra beuki handap katempona cahaya nanorobos di sela-sela mega hideung. Harita teh ngalembeng si Janu Alum lir ibarat alumna nu keur ngariung cahaya panon poe surem. Lir soremna tilu jalma. Harita ngaharuleng bangun bingung teu manggih akal nu hade. Di pakarangan katempo loba manuk boleh jera dina kekembangan loba kukupu anu bang jeung bangbara. Bon katempo kunu keur bungah mata kuaas tapi ari katempo kunu keur bingung kalah matak nama hariwang. Waktosna saya para mitra. Tumika dia hila carius nyambung jadana balik tiri sakambangan. Bon jaya sapara kancana hatur kuih rebu nunun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan urang salamina ayah dina kabibu jenya. Mena wina jengkantun baik kasadayana. Permisi.